Arek naraon deui ka radio. Mun kira-kira rek curhat di mah baralik ka itu. Moal bah, moal curhat ayeuna mah. Penting bah, ieu mah penting. Masalah awewe. Lain bah, lain, beda deui. Ek gelut ieu mah, ngan hayang diisi lawakna, bisa teu? Bisa, bisa. Hayang diisi naon? Nu saena we bah. Jadi pas batur ningali urang teh jadi sarieuneun gitu. Aya hiji jurus nu matak dipikasieun ku batur. Jurus macan ge eleh ku jurus ieu mah. Mun maneh neunggeul batur moal nanaon. Mun maneh nyabok batur bakal dibelaan. Jeung aya hiji kalebihanna. Naon bah? Legal. Geus terdaftar di Indonesia. Tah nu eta we bah. Jurus naon eta bah? Engke we tanya ku maneh. Sok peureumkeun. Aci kaung aci kaung aci kaung aci kaung aci kaung aci kaung aca kaung aca kaung. Sok tanya ku maneh. Sama maneh. Aing.